carita tukang roti. Ya, ieu carita ya, tukang roti di jalan. Mana keur roti, roti ya. Kemudian tubuh mau apa? Giriung gitu mah. Kecelakaan, kecelakaan. Datang polisi dari jauh. Kenapa celok? Ya nyet sih ieu. Atau pokoknya neng koreta. Lain tentu mata siku-siku mana kena triplek. Tukang roti ya, katubruk. Geus katubruk di jalan diriung ku jelema. Polisi ningalin ti jauh. Wah, nyamperkeun. Ada apa nih? Ada apa nih? Cek tukang roti teh. Ada keju, ada pisang. Akhir katubruk, kakak dagang tukang roti. Silakan. Kan jual bisnis. Bisnis pada keripu. Polisi nanya ada apa nih? Ada keju, ada pisang, ada coklat. Ah, si polisi teh gelo itu tukang roti. Aya hiji budak ngaji kata teh. Si Romli kan. Romli kan ieu bagian maca Si Romli. Heeh, Romli. Kan heureuy wae maneh ngaji teh cenah. Nanti kan ngeliat lah budak teh. Yuk kan aja tadi cicing. Cangkeul ya. Ngeliat budak teh kan. Di situ di channel ge sok maca pakai baca alif ya. Alif. Alif. Alif bener bari jeung kitu teh budak teh. Ba, ba. Dasar ngeliat ya. Sampai ka jim ya. Ngeja eta ngeja. Jim. Mana mah bari jim jim. Cek saya cek ustaz jim. Jim. Wah, kesal ustaz jim. Jim. Tajong ustaz ustaz sih, ketemu udah nanti ustaz teh. Jangan bapak saya sekali beli jeep cenah gitu. Lain kajian si jeep aing truk lain. Oh, gitu. Sekalian beli truk ke bapak sia atau jeep. Eh lo mana biasanya miliar cupang ke kamarana enak cupang. Arae. Ya ah situ. Oh, cupang piaraan mana mah. Doi mah melihara cupang. Sakotak-kotak gitu loh, Bang. Aing ngelewat. Oh, kenal biasa em. Malaban cupang, ai cupang di paraban mah teh daang lapar sorangan. Cupang semua mana kering. Mana teu teu cupang piaraan mana mah. Piaraan ge eueuh. Mending melihara tuyul sih mah. Bener. Melihara cupang. Terus segede kieu ke bawah. Melihara cupang teh bener. Ini geus mendung deui ini. Wayang ieu biasa mendung bae. Bukan berarti hujan gitu. Ya. Aya lagu apaan? Mendung. Bukan berarti hujan. Goblok gitu. Salah. Mendung benarkah pertandakan segera turun hujan. Dekat. Dekat. Iha. Padahal pekat. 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 Hitam berarak menyelimuti mata madi eh matahari. Maksudnya matahari ini mata madi. Macam-macam. Ucup. Ucup. Aku dan semua yang ada di sekelilingku nyokku panjang. Beratap berangkat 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 anak babi anak bayi berangkat menggapai dalam gelap. Hasim. Kita lakukan Nasution. Ya teh pegangsaan, geng pegangsaan. Kuat ah. Eta lagu eta. Roda zaman meng, oh tama edit ya ada. Edit. Oh, roda zaman. Roda zaman menggilas kita, digilas ke gati-gati. Digilas terus modar digilas. Mana aya ya, digilas tas tadi udah. Berarti eta boga ilmu eta. Ilmu jero eta. Roda zaman menggilas kita, terseret tertati-tati. Sumbu kompor terus disunut. Sumbu hidup. Itu ah, siapa? Pokoknya mendung yang pokoknya. Tak ada yang dapat menolong selain yang di sana. Tak ada yang dapat membantu selain yang di sana. Nah, dialah Ucup. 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 Saya mau nonton pindah pindahan imah, abana ka saha minta bantuan. Ucup. Ucup. Ngerti aing. Siapa yang pindahan imah ya? Terus tak ada yang dapat menolong selain yang di sana. Tak ada yang dapat membantu. Bu siap pindahan dibantuan ku saha? Hah? Bu siap pindahan dibantuan ku saha? Sudin. Ucup. Oh, Ucup. Lu nggak pindahan, nyanyi karena pindahan. Nah. Aya si Ucup. Ucup bantu. Ya. Ucup bantu gitu. Salah. ada yang nawaran. Dapat menolong tuh, menolong. Selain si Ucup. Ya si Ucup. Tak ada yang dapat membantu, balik si Ucup ngebantu orang pindah. Nah, Iya nyanyi apa pindah sih yang dengar ya? Iya mah ngobrol. Makna maknana makna lagu. Makna lagu kudu nyaho. Jadi misalkan semacam eta sia teh kuna naon tanda tarang. Iya. Kalau hebat coba sakti sakti bener mah. Aduh, aing geus maur aing. Sakti ya molo bener, sekali sada sekali sada. Ih, saking ku herangna ieu tahan. Anjing eta. Tah saya matakna kawasan Allah bisa nempat-tempatkeun di mana ayana. Di mana urang irung aya di dieu naon terap na ieu. Coba lamun maneh hitu sungut keluar nasa kumaha. Dijamin jelema mampet. Heeh sia. Parah sama. Teu ngobrol ge we duit teh beungeut. Mau saya itu teh. Asal bieu jadi kabokan batur. Aduh. Ieu we nya. Ngomong hareudang ieu. Di tadi angge ada dong. Oh iya. Untungnya buruan ke main nama. Iya. Ini disebutnya budak. Budayut. Bisa budak bisa bunga. Nah, bunga nu kumaha? Kembung di tengah. Tah gendut-gendut kan. Tinggal milih ya. Anu teu nu teu kaarti. Kadang-kadang budak dina lagu budak anu leutik itah kakolot. Oh, cenah teh budak anu leutik. Padahal teu meunang eta teh. Em ka langit. Em. Lagu eta teu meunang sabanarna mah budak nitah kakolot, sareng nitah kakolot ngajarkeunana. Kumaha tah teu meunangna? Lagu eta ya, ambilan bulanmu, ambilkan bulanmu. Edan borok sia ibu-ibu sia sia hiber masa ka itu. Lewat bulan. Hah? Nitah di kakolot. Kolot nu cempuran mah budak mah nya. Langung tah. Aing ngarek cokot bulan kumaha cek musuh boro-boro bulan cenah ge aing kakanteh ge sieun mencap. Bener. Culangung. Tah judulna laguna Culangung. Culangung judulna ambilkan bulanmu. Heeh, nitah ka indungna. Nitah ka indungna ambilkan bulanmu. Masih masih mending anu naon teh naik kelas. Naik kelas A, naik kelas A, naik kelas A, naik kelas. Lagu. Hadiah nih pada hadiah naik kelas dari sepeda ya. Lagu depan kitu. Ini pokoknya kadinya we. Terus gitu ya, naik kelas, naik kelas. Sepeda, sepedaku roda tiga, ku dapat dari ayah karena rajin belajar bekerja ini. Tok tok tok, kan itu banyak. Tok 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 ayah tamu. Mukaku siap pantona gitu. Ya. Lagu-lagu gitu kan ya. Terus dik dik dik. Ayah. Ayah roti. Hujan di atas genteng. Airnya turun tidak terkira. Tik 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 yang dik dik beda. Beda dik dik dik. Berarti budak eta teh boga adik. Heeh, dik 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 boga adik. Mun tik tik tik. Eueuh, namanya lagu kitu mah. Oh, ayo tik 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 bunyi hujan di atas genteng. Sama lagu. Lagu iya busut. Diganti ya nama teman genteng. Loba jelema make asbes anu diganti laguna. Tik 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 bunyi hujan di atas asbes. Aingnya rembes turun ke kamar aing keur molor. Balocor kabeh. Eta mah lagu genteng anu diganti. Padahal mah lawa imah kisan ku genteng nya. Aya anu ku kenteng, aya anu ku seng, aya anu ku gogren, aya anu ku asbes macam-macam. Tah, ayeuna kieu. Tah mun genteng teh lamun naon? Ayeuna kieu. Isukan kitu. Dari zaman Adam sampai zaman ayeuna ya. Adam teh si Nabi. Nabi Adam. Oh, Adam ngomong atuh zaman Nabi Adam ya. Sampai ke ayeuna. Adam salah Hawa jeung Hawa. Ini teh sampai ke ayeuna. Eta Adam jeung Hawa cenah. Hawa mah nafsu, hawa nafsu. Hawa nafsu. Lain ieu pertama kali nu ngajieun imah saha nya? Pertama kali nu ngajieun imah. Oh, imah baheula mah saung. Ayo, pan berarti eta teh pan baheula. Eta teh imah. Heeh, saung. Tetep kasebutna mah saung can imah atuh imah mah geus dibangun misalkan pakai bata. Anu pertama kali ngabangun imah. Mana pernah saung disebut imah? Ini sejarahna bener. Saung-saung imah imah. Ah ya, saya imah teh. Imah teh karena inisiatif ina teh. Ina inisiatif imah. Imah inisiatif. M na? Nah, imah manusia. Manusia. Inisiatif manusia, Anak anak akal. Akal. Inisiatif manusia karena akal, Anak hemat. Hana Hidup. Anak bantu. Anak naon? Ah. Jada aing teu nyaho.